tukang nganter nganjang segala kelema duhur dari ditolak gitu. Anu jelas kalau pengantin baru malam pertama masih malu-malu, malam kedua tutup pintu, malam ketiga padamkan lampu, malam keempat budak letik jangan tahu, yang jelas buka celana dan baju. Naon kitu Kiai Jablay eta jamu beak kulalai. Aya deui randa nu umur geus pepegatan jeung salakina 10 tahun hayang disebut Jablay. Naon kitu Kiai? Janda butuh belayan. Mending lamun janda jahe nu peureum ge jadi beuntak, janda herang eta ningan jahi janda hideung nu beuntak ge jadi peureum. Da lamun nu hadir saya mah ngaesekeun nu boga imah, lamun kiai mah tamu nu nata kudu dijamu. Aya ibu-ibu mun di imah mun es boga ranjang teu ranjang aya ranjang. Kunaon di ngaran ranjang teu era mun sataranjang. Aya deui guguling mun teu digugu sok nampili. Aya deui kasur sok aya nu ngagulusur. Nah boy eta mah ora totong beureum. Kaduana jadi hayang nikah deui. Atuh heupan ulah-ulah nu beuntak nu peureum ge hayangeun keneh. Karena urusan bujur. Ayyuhal hadirun wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam at-tazwizu barakatun wal waladu rahmatun fa akrimu auladakum fa inna karamatul auladihi ibadakum. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'i rasyidina al-mahdiyyin faqul Allahumma barik lana amin fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadhana wa hasin maqasidana maqasida dunya wal akhirah. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atina mahabbataka wa ma'rifataka birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil nangtung supaya katingali kasepna. Walau cek ibu-ibu pede amat si kiai masih kena mending pede aing daripada PA. Sabada nyanggakeun tahiyatul islamiyah ail mubarakah. Kumangrupakeun puji ka Allah anu maha hiji, Allah anu maha suci, Jatur Rabbul Izzati. Supaya urang tong kasut jalma-jalma anu takabur urang buktoskeun rasa syukur urang ka Allah anu maha ghafur. Shalawat miwah salam Allah mugia disanggakeun, dilimpahkeun, ditetepkeun, dikucurkeun, dikecerkeun ka junjunan urang sadaya anu ngagaduhan gelar Sayyidul Umat, Sayyidus Saqalin, Sayyidul Arabi wal Ajam, Sayyidul Mursalin wa Khatimin Nabiyyin Abdulil Makhluqat. Wasta'na habibana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang nu hadir khususna mudah-mudahan sing kenging syafaat Kangjeng Nabi, amin. Tur mudah-mudahan urang sing diangkeun umat Kangjeng Nabi, amin. Mudah-mudahan urang kumpul di dieu babarengan engke di akhirat sing babarengan deui sareng Kangjeng Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilebetkeun kana surga Allah Subhanahu wa taala. Al-mukarramin wal muhtarramin, para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatijah, para hujat, para hajah, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan dari kalangan sipil maupun militer. Bil khusus anu sangat pisan kukula dipika hormat adai ilallah Kiai Haji Ilham Khalid
Ada ilallah Kiai Haji Tohirudin CS kula. Eta Ki Tohir tukang nunungtun kula di Arosana jadi kiai bae ketua MU. Tukang nganter nganjang segala kelma duhur. Dari ditolak waktu. Alah. Tapi tenang baik. Santri mah betul terulah ingisku ditolak betul. Santri mah lain ai pemuda mah cinta ditolak dukun bertindak, santri mah beda, cinta ditolak tasbih hormat emangnya. Mudah-mudahan ya para alim ulama, para kiai, para guru sing diberkahkan ku Gusti Allah, panjang umurna bari sarehat amin, berkah ilmuna bari manfaat amin, tu rizkina seueur bari barokah amin ya robbal alamin, barjeng ditambih-tambih kemuliaan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus anu sangat pisan kukula dipika hormat sohibul hajat Bapak Lurah sarua dia tukang nungtun kula menceramah balik ceramah dapat bantu nanti maut mang icik tadi dan juga bisa mungkin balik dasieu dan es babarengan bangku digurumut ku sieun. Aduh, sampun. Mudah-mudahan dia Bapak Lurah sekeluarga sing diberkahkeun ku Gusti Allah hajatna. Putrana anu ditikahkeun atos aja. Atos alhamdulillah ika pengantin baru. Pan biasalah Pak kalau pengantin baru asmaranya semakin menggebu-gebu betul. Ngalaman bener-bener. Anu jelas kalau pengantin baru malam pertama masih malu-malu. Malam kedua tutup pintu. Malam ketiga padamkan lampu. Malam keempat budak letik jangan tahu. Yang jelas buka celana dan baju. Itu mah zaman dulu. Zaman sekarang mah beda. Itu dulu zaman sekarang mah kita pakai malu-malu deh gitu lah. Umumnya mah pengantin baru tuh anu geus barau hitut. Lamun teu boga duit percis kos tutut monyong. Kurang doakeun mudah-mudahan sing panjang jodoh amin, berkah rumah tanggana sing sakinah mawaddah warahmah sehingga tercipta baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Teu hilap ka pengatur acara Bapak MC, pengatur waktu, pemindah acara pun raka Bapak Eno, mudah-mudahan sing diberkahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al mukarramun para hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, remajawan-remajawati, karyawan-karyawati, santriawan-santriawati, ayah, ibu-ibu KHD lamun boga anak parawan kudu sing hati-hati ulah sok dibikin muluyur tengah wengi kunaon kitu kieu tengah wengi loba jurig nyiliburi nyurupna ka lalaki akhirna membawa anak istri dibawa ka mana atuh kadang-kadang ka sisi cai, kadang-kadang ka kebon awi, kadang-kadang di kebon huwi ge jadi. Benar, mending lamun teu dina naon ieu bari jeung diobo-obo dada dicium pipi. Terus apa yang terjadi? Pepatah bilang mengatakan dulu di zaman company Semarang kota berjuang, Cianjur kota bertempur. Perempuan zaman sekarang gara-gara diobo-obo ku lalaki di kebon hui, susu genjul di cabang batur. Garilannya jadi awe dongdot aya. Bari teh mah dongdot kunaon digaranan dongdot daek digandong bari disedot. Nu ngagandongna lalakina cocodot geus digandong dicocot teh bari disedot gerila eta. Oh, aya deui geus beres dongdot aya deui lalaki bobogohan jeung awawena di kebon jambu di ngaranna di Jablay. Naon kitu Kiai Jablay eta jambu beak kulalai. Aya deui randa nu umur geus pepegatan jeung salakina 10 tahun hayang disebut Jablay. Naon kitu Kiai? Janda butuh belayan. Mending lamun janda jahe nu peureum ge jadi beuntak, janda herang eta ningang jahi janda hideung nu beuntak ge jadi peureum. Tuh panai nama komo aya nama loba jamur, nyaho jamur janda di bawah umur. Mudah-mudahan lah Gusti Allah sing diberkahkeun amin ya rabbal. Alhamdulillah wa syukurillah. Alawan kudrat iradat Allah. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar, titik tulis wajah dikersaging nu kawasa cunduk kana waktu ninggang kana mangsa nu utama.
Urang kabehan bisa ngalangkahkeun dua sampean, ngepatkeun dua pandangan, ngagerakeun jiwa jeung raga bari jeung dituntun ku taufik sinaring hidayah Allah. Nu akhirna urang kabehan bisa ngegeuingalet, ngabandayet, ngeprak-ngeprak catang pinang ti bumina sewang-sewangan. Nu alhamdulillah urang sadaya tiasa riung mumpulung bengkok ngaronyok bertemu muka bertatap mata tiasa bermuajahah calik hempak mayakpak di tempat anu dimuliakeun ku Gusti Allah dina raraga acara ngareureuh kapela desa, dina raraga acara ngareureuh nyaeta walimatul urus, dina acara nyaeta pangaosan anu diselenggarakeun ku Bapak Lurah nyaeta nyalametkeun kedua para putra putrina anu tos ditikahkeun pidoana ti sadayana mudah-mudahan sing aya dina kaberkahan amin. Urang nu hadir mudah-mudahan sing menang ganjaran amin. Bari jeung dosa urang nu leutik nu gede nu karasa nu teu karasa nu disengaja ataupun anu teu disengaja mudah-mudahan Allah nurunkeun rahmat jeung magfirah ka urang sadayana amin ya rabbal alamin. Dudunya urang babarengan di akhirat sing babarengan deui dilebetkeun kana surga Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan cek barurah cenah eueuh susungguhna atuh kajenlah eueuh susungguhna ge da urang makabehan ge semah ieu ngaran semah jeung tamu beda. Lamun nu hadir semah ngaesekeun nu boga imah, lamun kiai mah tamu nu nata kudu dijamu. Beda tah semah jeung tamu. Pan baheula mah memang bener si bahasa teh bahasa kirata. Ai kirata teh kira-kira nyata. Contoh ieu nu di dieu kan naon ngaranna? Kursi. Kunaon di ngaranan kursi? Cokorna di sisi. Coba lamun cokorna di tengah mah lain kursi, korna. Aya deui naon? Coba loba atuban bahasa baheula mah ka kueh-kueh ranginang. Kunaon di ngaran ranginang? Tadina mah rek dijieun peuyeum ngan bubuhan ka warung eueuh ragina. Di ngaranna ranginang, neangan ragi teu meunang. Atuh heulah. Aya deui kueh cipang, nyaho cipang lamun di Gunung Bunder mah lain cipang, teng-teng. Eta heuh ongkoh eta kos tulak panto tapi digegel amis. Kabeneran baheula da di dahar ku urang Jepang di ngaranna kueh cipang dipuji ku urang Jepang. Wih, atupan bare eta mah kacomro, oncom di jero, menang kolot eta teh. Misro amis di jero, aya deui naon? Mun ngariung atupan beureunan sangguna saeutik dibungkus pakai kertas nasi di ngaranna jomet. Naon jomet? Kejo samen. Iya tuh. Zaman baheula mah kos kitu seperti contoh urang boga bedog, kunaon ngaran bedog? Dibebet supaya ngajedog. Ragaji diraga-raga supaya ngahiji. Aya deui pacul dipapak supaya muncul. Aya ibu-ibu mun di imah mun hees boga ranjang teu ranjang aya ranjang. Kunaon di ngaran ranjang? Teu era mun sataranjang. Aya deui guguling mun teu digugu sok nampiling. Aya deui kasur sok aya nu ngagulusur. Nah boy eta mah orai totong beureun. Ih atuh pan age aya ojek ongkos ngajegang, aya supir asupna ti pipir. Coba lamun asupna ti tukang mah lain supir sukang. Aya nu gelo cenah urang Gunung Bunder. Kunaon ngaranan supir? Setiap aya susu mampir kalau baheula mah hararebat sampai ka ayeuna eta teh pemerintahan cek Bapak cek Kiai Thohir tadi kunaon sih moal ngaji cenah moal beres-beres ku rajaban, moal beres-beres ku pangajian muludan, moal beres-beres ku pangajian rutinan gareblek kabeh. Atupan pemerintah lagi loba kongres, nyaho kongres ngawangkong teu beres-beres. Atuh heula kos kitu modelna. Ngan mudah-mudahan lah urang kabehan sing diberkahkeun ku Gusti Allah. Ya penyakit lah tinggal penyakit, corona lah tinggal corona, omikron lah tinggal omikron. Sebenarnya mah gampang omikron mah obat gampang. Atuh salaki urangnya omikron. Cager lagi. Insya Allah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula mualilillah ieu mah ibkhal surur ka pun neraka kang barurah alamnya. Mudah-mudahan sing diberkahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab lamun ngaji dina nu nikahan teh sok parusing urang bingung. Pusing bunga sok araringet teh ya. Hiji ingetkeun waktu nikah kitu nyeunah jadi pangantennya. Kaduana jadi hayang nikah deui gitu. Atuh heupan ulah-ulah nu beuntak nu porong ge hayangeun keneh. Kana urusan bujur.
emang makanya eta bujur bener-bener mematikan eta. Pantesnya setan teh lolobana di awewe. Setan teh lolobana dina awewe, ngeun lolobana dina organ tubuhna dina bujurna. Sabelah bujur 16 setan. Mun 12 berarti 32 setan eta. Jelema lamun misalkan ayeuna keur lempang aya awakna leutik bujurna gede, nempo beungeut. Nah apa nempo bujurna lalaki? Lagi lempang gua geo goceng ceban. Untung aing mah teu nempo eta. Alhamdulillah nah kitu nya. Makana jelema nu loba nu nempo mah atuh pan jinah mata heula. Sedangkan jinah mata kumaha jinah tu aing anadru. Jinah mata eta nempo berarti lamun urang nempo awewe nu lain mahram, nempo TV, nempo maksiat, eta jaga di akhirat matana bakal dicolok ku beunang ngieun di neraka jahanam. Kitu tah. Untung aing mata nempo, moal ngalaman dicolok moal. Moal aing mata. Asli. Gitu. Gini kiai nyaho kanu geulis atuh beda. Sanajan aing teu nempo ge tetep mata boleh tidak melihat tapi hati tidak, coy. Walaupun saya gelap mata tapi mudah-mudahan terang hati, betul. Atuh ye kanu geulis aing nyaho kanu 100 meter keuning sekarang saya geulis ya. Lah, berarti kiai gitu mah pura-pura tenempo, lain pura-pura tenempo, memang jelas aing mah tenempo. Ngan peribahasa mengatakan enggak usah dilihat, yang penting dirasakan. Ya iyalah, sebab perasaan itu lebih tajam daripada penglihatan. Pan manusia mah ada kekurangan, ada kelebihan, betul. Walaupun kita diciptakan oleh Allah, makhluk yang paling sempurna, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, wa laqad karamna bani Adam. Betul kita sempurna, betul kita mulia, tapi awas, kita harus sadar manusia mempunyai kekurangan dan kelebihan, betul. Kesempurnaan hanya milik Allah, kekurangan hanya milik kita. Manusia Allah anu sampun, terkecuali rokok sia. Atuhlah aya kelebihan. Makanya orang yang diberikan kelebihan jangan merasa bangga, yang diberikan kekurangan jangan merasa terhina. Aing mah sanajan teu nempo di zaman Mas Antren teu minder aing mah. Tidak minder, coy. Aing mah bogoh kana panggeulisna di arosada ge. Aing ditarik ngaji gitu nama tuh kumaha engkel. Pokona mah aing mah cinta itu keukeuh gitu. Pokona mah pakeukeuh aing hayang awalna keukeuh embung. Ulah dari enam. Alhamdulillah naik apa bisa. Taraskan kaki ilham lempang kasarnya tetep kudu ge dituntun di Gunung Bunder. Alhamdulillah naik sepeda bisa. Bener eta keur mas santri ditoge atuh masuk sepedahan bolak-balik bae. Kabeneran eta aya santri awewe santri Ki Haji Mehmet rek nyeuseul ka Cidulia. Abdi naik sepeda, awas mangui katabrak atuh kurang dipelokon bujubar kana empang. Asli eta makana empang aing pura-pura supaya digarotong ku awewe maksudna. Pan aing nu nempo mah sah wae nabrak ge. Makana asa lain nu geulis supaya mau ditabrak ka aja. Ampura aing mah teu nempo ieu. Bisa wae. Ya iya. Iya mah teh mah ieu mah meweh kieu ieu mah sebut ngaji dan ngaji ngobrol ya betul teh. Tuh lain ngaji malah aing ngobrol bari ngopi betul teh. Aing ngopi aya kudu ngopi parurah dengekeun man kana lahu nunutan paududun wa kopiun kurang kula munan keterangan si saja anu hadirna nunutan berarti parurah kudu ngarti paududun wa kopiun kudu dibere udud jeung kopi setuju lamun kopi geus aya nunutan kene bae guyur huluna make kopi tuman daripada nunutan mau ngapi majlis ilmi kanu ihwan sayatin hadirna ngaji nunutan eta dulurna set lamun bari ngobrol babaturan set lamun ngaji na balik tiheula budak-budakan sia ditutur ku setan bukan mah kasurupan sebalik kayak gitu makana mudah-mudahan datang bari ngopi mah ngobrol bari ngopi betul pan beda ngopi mah ngopi teh ngontrol pikiran. Tah lamun ngopi mesti pemuda para bapak ngopi teh ngontrol pikiran gerak ge urang lamun cara ngopi rieuh beda bener tapi lamun geus ngopi berani be hutang beda bae eta
Nah gitulah, mudah-mudahan lah orang sing diberkahkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berikut alhamdulillah ieu walimatul arus, walimatul panganten. Walimatul panganten teh keur nyalametkeun anu bunga supaya leuwih bunga. Ngaranna ge panganten, papanganten, ai papang-papang teh kieu, ten-ten teh duaan. Urang keur nyalametkeun urang kali duaan. Atuh heula. Jadi sok inget karena kieunya pernah abi kieu cerita dieu. Ya itu cerita saeutik. Pan tadi geus dibejakeun, abdi teu nempo tapi akan nu geulis mah nyaho, mang keur disade. Itu awe geulis amat sia kudu nempo wae. Sia mang. Pan anjing nyaho aya nu geulis mah, tapi teu nyaho mang eta parawan jeung lain parawan. Parawan apa lain teh kira-kira. Sia mun si aya nyaho panasaran teh eta parawan jeung lainna. Lamun eta awe kieu dengekeun ku sia kieu. Bener eta penasaran. Para abdi mah keukeuh ditolak ku awewe ngaji 40 yas, 41 kali yasin. Geus teu aneh meureun awewe lain ibadah lagi. Hayu kuat teh eta 41 balik lain ibadah mah bener. Gusti Pangeran. Begitu awewe aya kieu eta awewe eta awewe eta. Tuh awewe tuh geulis ku sia teh didengekeun eta kieu asli. Lamun bener, lamun kieu, lamun sia tisadana kieu seprit eta parawan keneh eta. Tapi lamun kira mesti sada Coca-Cola loncer eta. Lamun percaya kira ibu-ibu gerak kali itu sada deh. Gitu. Lah mudah-mudahan lah urang sing ya Allah ya Rabbi. Mudah-mudahan matul panganten atuh nu di pamrih teh aya sanes saya didoakeun. Ieu Bapak Lurah anak sing panjang jodohna amin. Amin. Cokolot teh masih lambat lambut jadi aya bahasa kitu aya. Sing lambat lambut naon di pikiran lambat lambut horeng teh lambat teh lila lambut teh beuteung berarti panganten sing lila di luhur beuteung. Atuh pan cekolot kitu lamun hayang boga peurah kudu perih, lamun hayang nyape kudu ngopek, lamun hayang ngarih kudu ngarah, lamun hayang ngake kudu ngakal, lamun hayang subur kudu sabar, lamun hayang kereuneuh atuh kudu sering ngeureuy. Atuh tadi karaya mah warana gerak ge. Ieu urang guna-guna tapi ka pabalatak, nu hejo nu bodas nu hideung nu jangkung nu pendek nu kuru nu montok ieu gara-gara dikeureuy ieu. Masyaallah sakitu nu kabeh atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.